Cerita seseorang anu istimewa ibadahna ka Gusti Allah. Malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rab, tolong beritahu saya, pangbejakeun ka abdi, bere nyaho abdi, coba saha anu panghebat-hebatna jelema anu ibadah. Pang hebat-hebatna jelema nu ibadah saat ieu. Cak Gusti, ulah nyaritakeun anu luhur pangkat mu hebat ibadah. Tingali di Gunung Syria, di Lubnan aya guha. Sok ka dinya. Malaikat Jibril langsung datang ka dinya. Ya karim. Assalamualaikum. Begitu ngobrol, eta jelema teh sapoe-sapeuting sare nangan sajam. Ibadahna teu eureun-eureun, salat, baca Quran, zikir jeung maca selawat. Awakna ge geus lain awak model kos urang. Aya nu kuru ge di dieu bengek. Lain eta. Kuru ibadah. Tapi cahaya muncah. Daharna hanya sisa-sisa manusia eta ge ketika dibutuhkan. Malaikat Jibril gode kepala, masya Allah. Geus teu hayangin nya nama milu raramean. Geus teu hayangin nya nama ningali alam dunia hiji bae nu ditingali teh akhirat. Malaikat Jibril kagum. Setelah kagum keluar, sababaraha meter tidinya aya jelema nu keur mabok ngagali taneuh deuk nyieun pager lantaran mabok. Sakilan geus diliangan eta tihang teu daek asup-asup mabok atuh peing deuk kumaha kohanya geus adik geus ngagilek deh ka dieu ngagilek deh oleng oleng tuh sia mah seribang mabok sia ayaon gua ieu sia. Ku malaikat Jibril di deketan gadinya. Cek benak hati anak muda. Ulah-ulah dek nulungan aing sia kae. Kanyahoan ku malaikat Jibril. Gerentes hatena seperti eta. Langsung malaikat Jibril ngadeketan. Kunyana diomong, "Hei manusia, lamun maneh manusia. Hei malaikat, mun anjeun malaikat. Ulah coba-coba nulungan ka ulah. Kula mah hiji bae minta tulung. Allah." Cek malaikat Jibril ngomong kieu. Heran ieu mah. Langsung jadi bebeja. Ieu Jibril utusan Allah. Tidak mau tahu. Sekalipun Jibril lamun deuk nulungan kula teh bisa. Hiji bae Allah. Masyaallah. Isi mabok kieu. Ya Allah, mantak hati-hati. Pak Kapolsek, nu mabok jangan setiapnya mabok tangkep. Jangan. Rantai saja. Allah karim. Guys, malaikat Jibril usul ka Gusti Allah, ya Rab. Aya dua sosok manusia nu aneh. Nu hiji ibadah di guha anu luar biasa, nu hiji pemabok. Tetapi aya perbedaan pandangan. Ya Allah, ya Rab, nu mana nu sebenarnya nu istimewa menurut anjeun, ya Rab? Lamun dicaritakeun mah panjang, cik Pangeran Jibril. Bejakeun kanu di guha nyana meureun ibadah teh hayang kapanggih jeung kaula. Kaula rek manggihan nyana setelah ngasupkeun gajah ka jero liang jarum 1000. Bejakeun. Bejakeun kanu mabok. Jajana geu ngomongna ka aing bae sanajan mabok geuh. Teu salat ge nyana ngomong Allah mah teleb. Sial teh nu mabok. Bejakeun aing nu agung
kula luagung tek manggian setelah 1000 gajah diasupkan kalian jari. Sampaikan. Malaikat Jibril langsung datang dari kaguha. Ki, kula ibadah hayang kepanggih jeng Allah hayang mi'raj. Allah bakal manggian ka anjeun. Alhamdulillah. Tetapi dengan catatan ke Allah rek ngasupkeun heula gajah 1000 kaliang jarum. Oh, tama bahasa bahwa Allah moal datang berarti ka aing. Geus aing mah ibadah geus geusan ku ari mah. Aing deuk ka kota deuk mabok ku ari mah. Dibalik Haji Jamal tah modelna. Coba datang ka nu mabok. Ceng, Allah bakal manggihan ka Aceng. Sebab Aceng ngomongna embung dibantuan ku makhluk. Hiji bae Allah, bisa teu bisa ka Allah. Allah bakal manggihan. Iraha deuk manggihanna? Ke lamun Allah geus ngasupkeun gajah 1000 kaliang jarum. Mantap cek nyana. Allah mah teu kudu ngasupkeun kaliang jarum 1000. Iraha bae ge sekat antara kula jeung Allah, Allah jeung kula. Iraha bae, barang penting jeung sabaraha bae. Teh bohong tawa bahasa sakitu mah. Ya Allah, ya Rob, ngalayang ka luhur langit. Mantak nu mabok sing hade. Ye, asal ulama mabok korupsi bae. Bajingan tah maksudna. Nah, cerita tentang Isra sering tertuju ke Kanjeng Nabi. Cerita tentang Mi'raj luar biasa. Nukuari diceritakan mah, kumaha orang bisa Isra jeung Mi'raj? Lantaran percikan Nabi aya di hati. Dunia langit bumi katut esina dipuatkan di hati. Moal mahi. Tetapi Allah dipuatkan di hati orang mukmin asup. Masya Allah kari. Percikan Kanjeng Nabi ketika Allah kobado-kobdotan minurihi. Segenggam dicokot. Dijadikan cahaya Kanjeng Nabi. Cahaya Kanjeng Nabi dijadikan manusia kabeh. Berikut jeung alam-alam. Ya Allah. Teu sadar orang teh. Bahwa di diri orang aya percikan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantak moal dateng ka teu ka sorga kajeng kukumaha kapolsek sorga, kapolres sorga, kapolri sorga, cuman diperhitungkan heula kena ngojay di neraka jahanam sakedeung 1000 tahun. Lamun teu bener bener ya lewatnya neka ditu lewat ka sorga cep lewat teuing. Teu kitu. Teu malalagaan jeung kiai geus nu ka neraka loba. Atuh komo polisi? Atuh ieu mah keur carita. Ya Allah ya Rabb, lain urang anu menghukumi masuk surga jeung neraka. Allah nu bogana, hanya cerita. Allah nu bogana. Maka manusia yang paling hebat Kanjeng. Urang penerusna paling istimewa kumaha? Setiap bertemu dengan seseorang ulah suuzon. Sebab naon? Aya percikan ilahi. Kesalahanna hanya dirina. Ketika urang kapanggih jeung pejabat, baju kebesaran dipake di jero dadana aya percikan ilahi jeung percikan Kanjeng. Masya Allah. Urang bisa pelukan sama-sama aya percikan. Adapun baju beda. Beda baju, beda langkah ke di akhirat nanti. Beda tempat. Wallahu a'lam. Tuh siapa maju seri baik. Ya, jelas mah aya percikan. Urang kapanggih jeung kiai apalagi nyana mah sering zikir, sering baca Quran, sama-sama aya percikan ilahi, aya percikan Kanjeng Nabi. Ketika urang kapanggih jeung kafir sarua baik. Mantak naon pelukan sama-sama hamba Allah di jero dadana aya percikan ilahi cuman tidak terbuka. Nah, kapanggih urang jeung nini-nini peluk nini-nini. Kapanggih jeung jahe lebih erat. Tuh kahayang sia kan. Dasar bajingan. Kembali kumaha carana sangkan urang bisa Isra? Kumaha carana sangkan urang bisa Mi'raj? Dalam artian Isra lempang ti peuting. Hartina lempang ada satu yang dicari. Hartina peuting adalah gelap.
ada satu yang dicari lantaran belum bersinar. Maka dengan Isra tidak akan wusul ilallah. Kudu mi'raj. Bertemulah Kanjeng Nabi dengan Allah. Maka urang mi'rajkeun. Sok carana kumaha? Babari. Sebab di kolbu urang geus aya Allah. Di kolbu urang geus aya Muhammad. Cuman tinggal nyingkap geunana bebas. Nah. Lamun urang ningali perjalanan-perjalanan para waliullah. Kabeh geus tersingkap. Syekh Maulana Mansuruddin bisa salengkah ka Banten. Lamun Syekh Syarif Hidayatullah di Cirebon ka Banten, cuman perem doang. La ilaha illallahul jalilul akbar. Blak datang ke Banten. Babacaanana sakitu tah. La ilaha illallahul jalilul akbar. Baca ku Haji Pendi. La ilaha illallahul jalilul akbar. Sak kasumur. Model heran yang mau babacaan aja etak ini. Ayo itu. Ayo Syekh Syarif Hidayatullah datang ke Banten. Syekh Mansuruddin datang ke Banten. Ayo kunaon Haji Pendi ke sumur. Salah maca apa kumaha sih? Masya Allah. Salah nyingkap ke nana. Harap naji. Harap nana disingkap ke. Ulah tukang atau kenal pota mah.